puasa pakai ilmu, sholat subuh pakai ilmu, sholat itu pakai ilmu malu. Berarti kan sholat sikabayan, sikabayan sholat di metohan pengelama mau sholatnya aku kalau sikabayan jadi imam di pegawai metohannya jadi imam barang sujud tinggali di kolong ya nok meri tersujud cersi kabayan bah bah meri tegus kenong segitu ya nok nanti lu cek nih tohanan tong ngomong siapa kabayan tersolat di batal solat mana cek nusa urang pegawai untung ingat tuh ngomong jadi itu batal batal tuh batal sana ya kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun latuk balu sakur jalma beramal tapi tengalap ilmu mahdud ditolak Allah wadita batak mual ayah ganjaran anu mudak ganjaran tolabul ya ibu-ibu sawur hadis ya Rasul ngadawukeun manusia di alam dunia nu kasebut jelema nang dua salian tinu dua imah hamazun sebutnya saha nu kahiji alim jama nu sok ngawurukan ilmu kadua muta'alim anu diwurukan mata kelamun hayang kasebut jelema mun boga ilmu sing daek ngawuruk mun teu boga ilmu sing daek diwuruk asup jelema salian tino dua bia saur Rasul hamajud apal hamajud laleur henyong hamajud da jelema mangan dua hiji alim kadua muta'alim fil ajri sawaun dinu ganyaran masarua dinu ganyaran apa sarua kadeh ganyaran nu ngawuruk jeung nu diwuruk teh sarua fil ajri sawa sarua teh sakumaha sakali ngawuruk sakali ngaos dihampura 100 dosa diangkat di surga 100 derajat sarua dinu ganyaran nya bisi kieu cek ibu-ibu teh mun gede nya ganyaran pisan mah sarua yeuh ganyaran mah sakitu antara nu ngawuruk jeung nu diwuruk teh ganyaran mah sarua matak dipikir-pikir mah jadi mustami dah ngaji. Oh, jadi musami mah bisa bari nyanggunyar. Bisa bari ngopi. Oh, bisa bari pudun. Oh, ibadah yang saya. Eh, bisa gitu. Coba ulang yang ngaji udah yang saya mau bisa. Ya. Sarua ganyaran mah. Tak kudu. Ayo capeknya capek saha. Atau nyepen ngawu. Tak kudu karunya. Ya ke para ustad. Ya. Beda amplop segala saya cerita apa kemana wae. Eh, termikiran nu kitu pas eta riweuh. Beuti. Pasti nak getara dari wuh mikiran si amplop sok. Ngaji ka mana-mana kudu mikiran si amplop dari wuh. Riweuh ieu bu mikiran pi omongan mikiran naon bahasa nu kaning pan. Jamaahna mah tarutur nutur pati semua semua kitab teh naon bisi nunggus ka bahas deui. Entah ngawak kita nutur nutur dagus kieurin otak teh ngomong naon. Kamu kata mah kudu mikiran ampuh pun bukti liya orang si ampuh. Tak sembering mah tara, naon sababna atuh nongonang ge boga pikiran itu. Ustaz, kadua L, ekspor aja tah gitu. Kaopat ilmu. Jadi di mana orang maca hasanah di dunia teh nomor kaopat teh naon? Menta ilmu. Matak sing arapalnya doa eta kenu eta apa anu sejen ge eta mah kudu apa sabab menta sabala rupa cenah lima hiji menta afiat kadua menta keluarga saraleh katilu menta anak saraleh kaopat menta ilmu nu kalimana wal ma'rifatu menta ati ma'rifat ka Gusti Allah buninga kana angka Allah buninga kana keagungan Allah menta naon anu kaopat mah menta anu kalima menta ma'rifat beres tah naon ari hasanah di dunia jadi hasanah di dunia sumber hiji lima ari hasanah di akhirat naon hasanah di akhirat mah tunggu tayangannya pada jadwal tablik akbar yang akan datang terus gimana ada dalam hadis sakit itu kenapa ya terus kita teruskan ke dunia kita cekap saat itu bersambung terkali kelamun ayat jadwal deh bagaimana mereka ya karena bahas hasanah tim cekap segitu dalam sungguh ingin terasa sangat ya moga-moga manfaat barokah dan sedaya Allahumma fiqillah kami tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.